kan yang Ibrahim alaihissalam sa'alallah berjalan kedua. Dia Nabi Ibrahim pernah hari Ka'bah itu disebutnya kelihatan kedua. Namun Al-Quran disebutkan yaitu Nabi Ibrahim sunnah maupun Nabi Zakaria sarwa Robi Habib Bela Bintang kebiasaan kedua cara salah sahiji usaha yang bila isi perjalanan perjalanan dakwah pelaksanaan edukasi bisa jadi macam ulama sama bupati kaya di Palestina aman harta buka kebersihan bagi buka tempat ajar ulama istilah tempat sudah masalah budak segala pemahaman karena masih paham rumah seperti apa itu istilah perbudakan. Jadi ketika ningali Ibrahim kurang semangat hidup usia di sekolah tidak camboga terus salah mulai simpati dan salah cicing 20 tahun di Palestina maka Sarah ngomong dia inna rabbi qad haromanil walad fa'adkhil ala ummati hati la'alallahu yarzuqani min hawaladan. Sarah diharamkan boga anak boga mata halal. Biasa ialah kawin pembantu pulang nyata pamerek diraja Mesir ya dan lain mana membuka anak dia waktu benturan mandul ya akhirnya ajar kawin untuk Ibrahim di atas anjuran Sarah. Allah berilah hanya beberapa bulan hamil jadi belum jelas dia jadi salah mandul. Berkembang sampai kelahiran maka Ismail itu termasuk anak yang dirindukan bisa sih menerapkan nempo mana lalu di rumah di sekolah kerja udah ada pulau aneh pelanggan punya para mata kepada sebo dan Bangkok budak terbudak yang di itu ayah hal anu ilah ngarang budaya ya walaupun itu kenapa kok harus budak anak itu budak? Ini bisa kita bayangkan mana tentang perbudakan yang terjadi. Misalnya
baheula teh perbudakan urang sakadengna lah kami aya gila pikir kayaknya si jamaah susah sebenarnya kadang paham. Jadi di mana kita atur simpul ada apa wilayah atau berlaku gitu. Jadi jelema teh boga karakter seperang pas ya ada istilah itu karakter yang diciptakan itu seperang pas ya. Di dalam pas ya di ada panggilan pasnya kan hadir dan hadir. Tadi nasional perang teh antara kumpulan kelompok etnis gitu kan, ayatnya suku-suku bangsa perang. Jadi tiba-tiba muncul hukum perang, jadi hukum perang teh sebenarnya gak berlaku. Aslinya hukum perang teh mula-mulana perang teh hanya sifat dendam atau keheul aya anu ya dendam lah keheul sedih di bantai dua pihak anu perang ya ulah. Tapi ketika perang tersebut berbenturan dengan ekonomi itu beda motifnya teh ya motifnya teh perang ketika berbenturan dengan ekonomi. Jadi ayat Q ketika kelompok A perang dengan kelompok B, kemudian si kelompok A menang, maka semua kelompok B rek balakina rek alawena ditawan kan itu kabeh ditawan hartana dirampas si pemenang jelemana rek alakir kalau tidak ditawan. Nah si tawanan tersebut bisa dijual. Model ulang perang di masyarakat urang menang berarti lemutan urang hartana urang dibagi-bagi ke urang jalawan khususnya peserta jelemana rek alakina rek awena rek budakna rek kolotna jadi tawanan. Nah misalkan orang pasanggarahan itu geus teu boga deui keluarga lain hubungan dulu jeung saja suku bangsa anu ngabela lah maka kurang otomatis eta si jelema-jelema teh status disebut teh budak abid lah jadi diperbudak karena tawanan perang karena itu teh kurang pemilih ketika dibagi-bagi seperti boga domba boga jelema tawanan perang seperti boga tawamuni kurang bisa digawe ke para banter kuruhan urang mah aya kurang boga 10 lalaki 10 ka awewe ieu nek kana mah 2 nya baheula datang iya sih itu budak siga ulah tunggu pilih sukan kencar ke gawe anu wah si abdi itu apa itu mungkin kalau mau orang mau ningali dia awewe ya laki mana nu alus hijikeun siga lama dipaceku ke sina anakna kita anak cari jual tuh tak itu maka aya sebut budak asal ada dirinya ya. Model ayeuna hukum perang anggar berlaku beda jenis pembela perang dunia ini perang dunia kedua siapa pemenang perang bukan pemenang apa itu pemenang perang perang yang kita kalah siapa itu semua pemenang perang punya hak veto. Eleh perang coba hak veto. Jadi yang merdeka mutlak pemenang perang no eleh perang itu coba hak veto di nasib undang-undang dunia.
Dia masih hak PTB. Mundi urang mah legalitas. Si pemenang perang. Karena seperti Amerika pemenang perang, Inggris pemenang perang, Italia pemenang perang. Kamar mah punya legalitas, punya tanda tangan. Ya, urang mah Indonesia itu bisa legalitas. Ketika nyentuh dalam dunia ditanda tangan pun negara tersebut mual jalan. Nah, berarti mereka itu pemenang perang. Jadi yang kalah urang seperti tidak. Pokoknya, padahal ketika Amerika ikut campur urusan batur, saya punya hak veto. Cuma urang. Kan batur bisa yang berluasa itu dah. Bukan pemenang perang. Itu pernah terjajah, pernah ada. Nah, itu tiba lagi gitu perang maka setiap jadi coba lah jadi satu disebut perbudakan zaman perbudakan. Tapi tetap hinanya maka salah itu maka tidak jika hukum tauhid ngambar dekat kemudian pahalanya gede pahala silahkan tak hajar teh kuda statusnya itu. Sedangkan sarana orang merdeka maka kan kuraja satu sifta merek maksudnya tahu apa hajar teh kemudian maka lamun teh zaman ayeuna aya nu kitu maka geus teu boga hak jelema istilah mau bisa milih mau bisa dipilih budak kan gitu memang gitu maksudnya. Nah hajar teh walaupun Nabi Ibrahim orang merdeka sang suaminya tapi status hajar budak. Hamil di Ibrahim. Eta salah sahijina anu sarah teh susah menerima. Engkau manehana ngarani ke nikah kawin ka Ibrahim sugana budak. Tapi ketika hajar hamil, boga anak, jadi perkara terobong secara biologisnya. Manehna sorangan sekian tahun ngaredokeun anak, pas boga sakumaha, tidak aya boga nanti baheula. Jadi konsentrasi perhatian di penuh nah, lamun salah kan sepuluhan teh eta. Hari kurang merdeka kebuka anak, hari statusnya bisa buka anak. Ayah kan sebulan 2 faktor cenah, tapi mungkin masuk tiga itu pada pandangan falsafahnya, pandangan filsafat. Mungkin salah kecemburu teh hiji fitrahna awewe. Awewe masuk merasa tidak punya harga ketika tidak bisa ngalahin. Kabeh ya mah gitu. Ketika tidak punya anak hilang pede. Teu pede. Ya, harus paham. Setiap awewe teu bisa ngalahin budak. Goncang hirup. Karena kelompok faktor implikasi teu percaya diri urang asa jadi awewe. Eta fitrahna awewe. Jeung macam-macam perkembangan saeutina. Kaduana cemburuan teh nyaeta lantaran status hajar teh tidak harus bersaing jeung urang nu merdeka gitu sebut. Ya. Jadi dia berenang berkaitan dengan mencegah ulama kasta menurut anu pokok apa itu teh ya gitu banyak sekali merhatikan yang udah karek dijilah dengan cowok segala macam karek budak jadi timbul kecemburuan maka secara Ibrahim orang bisa kuatkan bisa kuat melawan hajar deh ya jadi kata-kata isyarat orang bisa kuat melawan hajar
jauh ke itu cek Sarah. Bari manehana nuntak kawin. Artinya maka Ibrahim itu bisa berbuat apa-apa, mau nggak status saja, tidak. Jadi cepat bahasana, lamun secara hukum kasarna dibuang pun dengan naon. Saya wajar orang boga nama di dengan naon secara hukum, jadi itu dosa deh, dan malah statusnya itu jangan begitu. Tapi di sisi lain anak kurang. Nah, jadi status hukum, mun bapakna merdeka, berarti anaknya merdeka. Padahal bapak nu kuat nasab. Jadi hukum nah itu perbuatan itu. Lamun walaupun awalnya merdeka, tapi lamun bapakna lakina budak, anaknya dia budak. Kayak tadi budak. Ibrahim merdeka, udah anak merdeka. Lamun dipicen ilmunya, diurut mah udah kurang. Sedangkan masih kena nyusul. Macam Nabi Ibrahim ternyata ngandukur unggul kuat. Ngomong-ngomong makan kita mereka hajar. Juga mah isukan siap-siap yang bakal segala macam lah ulang ini. Nah, hajar kahiji manehana memang arti kaluana memang statusna lah orang anu bakal ditahan kandungan dalam sisi hal pemolongan dalam pemerintahan. Terlalu pemain terlalu anu sebelah mah samitawa atau bahasa Arab Quran sebelah mangga semua mangga. Coba tanya-tanya ke mana? Jadi esok harinya dibawa we masing-masing Ibrahim ngabonceng bukan salah nah ontak cek sawarek budal lempang di Palestina apakah segala hari jauh kan membus padang pasir lempang. Maka begitu sampai ke Arab teh muncul ulang mah timur ke hiji deui untuk bakalan jalakan sampai 3 hari. Untuk saware mah 7 hari lantaran jalan santai gitu. Berlimpah. Jadi itu kan sekali ke Arab teh. Cai bang mungkur di jalannya Ibrahim ayah wad istilahnya mengurangi maraba di batu oase asis ayah wadi sumur jadi disebut di Arab sumur disebut dalam ayah bentok karena kemudian ayah cai mengkelam disebut sumur dalam sumur maraba jadi nusian cai setiap tunggu dirinya pertama sampai ke daerah Mekah itu memang turun pas di Mekah turun dari ke beberapa saat maka hajar nyusuan kuda Nabi Musa tercengkat ngarios ya Sarah kan bingung mengukurkan diri tapi Ibrahim ngarios itu nyarita ya Ibrahim aina ataraf kami gitu mereka mana ayo orang tinggalkan dia betul ngomong ada di rumah mengaca ayo tumpah orang ini betul jadi ayat kafir sabare ditimpan dinya pas sekitar eta bakah disebut dari Mekah bakahnya can ayah kan can ayah gunungan baik itu dong can ayah nama tertimbun ya mungkin masalah Nabi tentang ayat itu. Jadi gunungan itu biasa. Apa can ayat disebutkan dalam menggunakan Quran itu bakal pondasi dari. Kadang-kadang can ayat turun sekitar daerah Mina mun ayeuna maka Ibrahim kelumpang jeung Sarah ketika daerah Mekah. Ininya
mangga apa begini maka saya mengajar ya. Jadi udah simpan jauh itu. Jadi Ibrahim tanya telepon kan, tapi pamajikan anu meyakini dia teh nabi bijak, yakin moal mungkin berkhianat, percaya pisan 100% dina sisi keimanan sebagai nabi, sebagai rasul hajar dina sisi status dina saya teh pamajikan, maka yakin moal mungkin Ibrahim berbuat nu lain-lain ngagu nafsu lah cek kasar nama pasti tindakannya benar. Kita tertanam keyakinan di hajar. Maka ketika Nabi Ibrahim ngaduannya ngaleos bergerak gitu mata punya jakal dicakal si baju dari Ibrahim tanya cakal Ibrahim kenapa nih ngaduan Ibrahim begitu ngajak aja memang gitu. Kan tadi mati rumah diajak itu ngaleos tanpa kata-kata pamit jadi itu bisa seperti Nabi Musa ke istrina ya tidak bagus Pak Nabi Musa nggak aku adu dia kalau ngasih kanan orang mereka itu berat diberi mah sama saya jadi nyenyak ke baju ajar nanya ke mana nah orang bingung itu nah aja dia sampai 3 kali dia cek hajar Kak Ibrahim ya Ibrahim amura ta'murukallahu bihada Ibrahim nah ieu teh tindakan mana ieu teh dibitaku Allah gitu. Nanya ta'murukallah apakah mana ini ninggalkeun kuring dibitaku Allah gitu kan cek Ibrahim nah ilan la yudayna maka secara spontan ya lamun gitu silakan Ibrahim naha maneh ieu ninggalkeun kuring di dieu sorangan kadua budak. Bila guru terdikta ku Allah, cek Ibrahim heuh. Lamun kitu silakan. Kedua kuring mari teh lantaran yakin Allah moal nyepelekeun kuring. Idan la yudayna. Cek. Mana we? Kuring yakin Allah moal ngantep lah urang. Allah moal ngantep urang di sini. Maka dia kunci keyakinan yakin ajar perintah Allah muang mungkin Allah menyengsarakan saya walaupun hanya luar naon luar naon ke sini ngumpul jelema saya itu dikacan bersama potong-potong macan tapi maka lewat sekali tak ketika Naleo dalam terus jauh dari tempat kita karena Ibrahim tidak di depan Sarah. Ngadu Robi ini taruh ya doa anak Ibrahim mesti abdi ninggalkeun keluarga abdi diwagin di hiji lembah lain sapiha bari di eta lembah teh jelema eueuh tangkal kaeut nanaon abdi ngahaja ninggalkeun kitu dan mesti nikah maka pajal abdi datang dengan nasi tahmid ilaihim itulah doa nanti ini di masalah gaya sepuluh nyuhunkeun Gusti buatlah sebuah rekayasa, sebuah rencana, sebuah program supaya aya jelema datang ke ieu tempat. Abdi datang dengan nas sekian jumlah jelema anu hate-hatena teh tiba-tiba saja ingin hayang tinggal ka dieu tempat nyimpang atau pakai segala macam. Lantaran secara teori mungkin aya jelema tertarik ka eta tempat. Mata ngabioleh dibuatna abdi datang hati-hati jelema nyuhunkeunnya hati-hati jelema tiba-tiba saja penasaran hayang ka dieu lah. Jadi sesuatu sebab seperti itu mustahil. Da biasana urang Arab mah bakal tertarik timbang lamun aya lego di antarana aya beberapa tangkap korma jadinya teh ada ayam manuk aya beberapa tangkap korma di lembah lego pasti di sana ada air gitu. Maka otomatis jelema bakal kadinya ari di dieu moal mancing perhatian kabilah maka tadi
ayeuna mah jieun sesuatu lah tiba-tiba di rumah teh penasaran naon teh hayang minta. Nah, eta di mana? Tah, eta nyambung kalau cerita panjang. Tak ditakdirkeun teh doa Ibrahim dijabana teh aya sakelompok suku bangsa, suku Jurhum. Ngaranna teh suku bangsa di Jurhum. Eta suku Jurhum teh anu keur ngungsi. Lantaran urang Yaman tersebut teh kena bencana alam berkaitan jeung lalakon baptis panjang konten. Ngan pokona mah teh jelema anu negara teh lulus lantak ku banjir bandang. Suku Jurhum. Maka orang tersebut ayeuna semua bisa hirup di dieu. Jadi ngarut ribuan jelema tersebut tentang kabilah terek meneangan tempat. Nah, orang meneangan tempat di mana anu cek beda wilayah anu can ada tujuan pasti. Nah, ketika ngaliwat daerah nya teh mah eta kelompok teh jadi ningali manuk putar seperti orang ngomong. Tapi ini istilahnya, Nah, cek maranehana moal mungkin manuk putar kieu pasti ditak manuk mah diburun pasti aya cai. Namun aya manuk berkumpul pasti di bawah aya cai. Gitu. Mata cek jangan lah. Berarti diri aya cai anu biasa anu bejana segala macam lah. Berarti aya cai nah. Ternyata begitu kalinya kepanggil ayah ajar ya Ismail. Anu memang begitu tinggal dengan Nabi Ibrahim timbalah pihak saya acaritakan dulu ya tentang ajar neneangan cai cek saware mah hajar teh neneangan suka aya jelema. Jadi naikna kasopa teh neneangan cai sugan gituan barunya naik kalau putih tapi cek saware sugan aya jelema terserah ka pendapatnya. Nah, tapi memang kasus haja teh kehausan lebih kenika si susu teh biji lantaran dehidrasi menurut mun aya mah dehidrasi maka pandangan pun geus kabur panas kita aya teh stres dehidrasi setengah sadar dilimpatan ke sopan karena sampai hari itu hampir ngarumpuyuh ke elit terus dia habis benar-benar China derina hawar nu aya sebuah suara orang mengadai ngapuruk lah suara cai ngapuruk maka mana ngomong sorangan mencoba sok atau apa bahasa coba kira-kira balik ngomong sorangan seperti itu jadi itu aya suara cai dia anu aneh nade suara budak itu kan ini meureun kacayan dan ceritakan begitu hajar turun di marwah tadi hari dirinya dia seseorang sebut seseorang lantaran hajar berwau ya dia macam-macam bergaya dongeng lupa cek saware kita seseorang yang mengumpul Jibril cek saware tempat nota Jibril ngajakeun kemudian sayapna Jibril cai cek saware lain itu tapi Ismail teh cerik na budak pasal aprak-aprakan jadi syukur teh gituan karena tanggung kauneur-uneur dijieun cai bahwa Allah tak gitunya jeung saware kenapa ajar aneh kok budak jempe ternyata dia budak teh sudah tergenang cai maksudnya tinggal sakieu antar budak teh menikmati sedatu segerna cai jempe asal adu panah terserah itu macam-macamnya bisa itu pentingnya dijieun cai maka ajar pun bukan main ketika saya ngaburu kuat gitu seperti ngaburu biasa cek saware masa gede hidung suku cek saware wala-wala tapi memang ngaburu cek saware sagede suku wala-wala nu jelas permukaan tetap masih tertutup ku pasir jadi bijil di antara
sembulan pasir. Si cai teh kan tadi itu begitu beres minum kalau beres minum hajar segar istirahat ningali cai melebar jadi deh turun hajar teh efeknya muda kurang pada kudu pasir itu sih ngaduk mana sisi nanti ke pasir dari ngomong jam-jam itu anak kata sudah naon jadi ngomong sana itu cicing ya gitu habis jadi misalnya ulah kau cek nabi seandainya hajar penjuru jam sigana kota Mekah sudah jadi danau laut lamun hari tak hajar penyebutkan gitu akhirnya bisa kota Mekah tapi lautan sampai laut mati seperti jadi weh si cai teh tersurut berkembang tapi kan kayaknya itu dengan hari lama berada di permukaan nah, ketika proses terjadi hari ayah nama dibentuk sumur digali jadi weh ketika kayu nanti rek disedot sekian kumaha tersurut rek diantar oge teu disedot teu macam hubungan cari itu sebut ayo panjang jadi kita kisah khusus berkaitan dengan peristiwa pindahna di Palestina Mekah. Nah, besar-besar maka diminati kawin oleh Ismail itu disebutnya suku. Nah, aslina Arab mah suku. Jadi Ismail mah orang Palestina, orang Irak. Jadi kan bagaimana itu orang Irung kan? Orang Mekah, orang Mesir. Di Mesir itu ada suku bangsa Kipti itu suku bangsa Firaun itu Kipti suku bangsa. Ya, tak anu keno Firaun Kipti sedangkan Musa Israel. Jadi penguasaan suku Kipti zaman Nabi Yusuf keno. Nah, tapi belum kajian apa ya? Nyambung nanti terapkan Nabi Yusuf. Maka ketika Nabi Muhammad dakwah ke Mesir bahasa nanti kita sambungkan kembali silaturahmi antara Mesir dan Quraisy lantaran harupun nanti Indonesia ulah Mesir jadi diabadikan tadi dia anu jadi pelajaran nama lima tina Quran sabarana ya bisi erek diamalkeun doa Nabi Ibrahim aya surat Ibrahim yang tentang lamun rek ninggalkeun pamajikan urang rek ninggalkeun pamajikan rek nyaba rek kamana usaha satunana ieu doa nanti kita anu bersifat seharusnya dari cerita ini orang kudu menang sesuatu dapatkan sesuatu maka itu doa ketika orang rek nyaba meninggalkeun keluarga cara didikkeun keluarga Rabbana inni askantu min duryati biwadin goiri bizar'in inda baitikal muharram Rabbana likum sholata faj'al aibatan menasi ta'wid kalim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Doa Nabi Ibrahim. Nah, akhirnya diceritakan keayaan Hajar anak pemajikan kemudian anaknya Ismail bagaimana gitu lamun urang
yakin jalur hirup nu ditempuh urang teh semata-mata ngalaksanakeun parentah Allah walaupun harus meninggalkan anak tong haribang anak majikan masalah. Jadi gambaran seandainya maneh rek kirim jihad di jalan Allah dek perang kita melang ku anak majikan. Namun yakin urang ningal ini nanti imah teh rek fisabilillah. Ada, ayo urang rek di jalan Allah dalam arti perang lagi secara khusus tadi. Rek di jalan Allah dina hati nya hirup bener secara umum. Tong haribang ninggalkeun anak majikan teu manggah. Itu yang membuat anak majikan teu manggah ketika kumaha ditinggalkeun mungkin manehna di jalan Allah. Tidak sekali tahu. Kedua, oke berkaitan kenapa terjadi seperti itu? Kembali karena omongan Hajar. Maka Hajar ngomong dia kan izan la yudoyibna. Kalau kita maju kuri yakin Allah mual ngantep urang, berarti berkaitan jeung keyakinan. Yakin diri nanti. Urang kan lolobana cara yakin. Dina hirup aya beberapa hal anu urang dapat diperhatikan. Jelema teh aya anu lebih yakin karena teori urang. Jelema anu yakin karena teori Allah dari parupa. Nah, keyakinan tersebut sudah bahasa Arab disebut gon. Salah sahijina. Gon memang kalimatna bahasa Arab aya urang sok nyebut sudon, urang sok nyebut husnudon. Gon. Urang ngarti teh lamun nyebut sudon. Aduh, don yo can paham dia. Ya, jadi orang masa menuduh kan don teh. Artinya sok menuduh sudon, sok artinya menuduh. Lamun secara bahasa akademik, namun dengan menstatuskan, menstatuskan disebut don. Berarti orang goreng sangka kabatur cek urang sunat, berarti orang geus memvonis dia itu seorang maling kan gitu. Si anu jadi geus menghukumi. Jadi kan timbul tadi urang. Wah bahaya ya saya kali karena orang bukan menganggap geus menstatuskan menghukumi dia itu seorang maling. Ya kan? Don disebutkan. Jadi menghukumi seseorang urang menstatuskan seseorang urang ge sok sudon we sudon urang ka itu ya naon da si anu kan urang geus menstatuskan kan bahwa si anu mah aib urangnya terus sudon naon urang geus menstatuskan secara hukum dia itu orang baik orang saleh maharilah don disebut punya jadi namun urang menyangka bolehlah begitu punya menyangka boleh. Donte itu sebuah anggapan, sebuah kurang memponis seseorang. Maka cik Allah ini ana fi aunil abdi illa dhonni dhon bi abdi. Cik Allah soal kuri dari segi memperhatikan, dari segi menolong, dari segi mengatasi permasalahan seseorang. Kan jelema teh punya masalah. Ngadu ke Allah. Cek Allah, kuring dari segi memperhatikan permohonan orang tersebut, mengatasi problem orang tersebut, menolong orang tersebut, mengatasi segala macam problemnya, tergantung sejauh mana dia nganggap menstatuskan ulang.
mun dina hate urang boga anggapan Allah moal mampu, Allah mana. Karena orang geus menganggap Allah itu tidak mampu. Mun urang geus nganggap mustahil, ya sudah, jangan. Secara konteks, secara kalimat mungkin mau aya nah hate mah tidak berbentuk kalimat. Tapi bakal tembus sebuah prinsip. Nah, yakin kan. Berarti seperti itu. Dones. Nah, hajar teh itu walaupun secara situasi kondisinya dan mungkin Allah turun bilang ini teknologi hajar kan mungkin secara teori kenyataan alam wajib kan jauh akhirnya jarak di Yaman ke Mekah seberapa ratus kilometer ya satu itu jarak kena sebut ada orang Surabaya Jakarta jarak jauh kan Nabi Ibrahim tadinya Nabi Ibrahim dengan doa Robi askantu wadi syarri kita bakal Muhammad abdi tinggalkeun bari diantep min duyati anak abdi jeung diwan lembah sekitar Baitul Muharram. Berarti Ibrahim apa bawa kita Baitul Muharram walaupun belum ada bangunan. Kan Nabi Rasul pasti beda. Apa cuma ke hati-hati jelema ada ketertarikan penasaran hayang lupa. Jelasnya Nabi Ibrahim ngadua tipu hari itu mungkin ujung-ujung hanya esok harinya atau sore harinya datang di rumah. Mungkin kan? Ini berarti sebelum Ibrahim ngadua orang itu sudah dipersiapkan, geus aya di jalan, geus rek ieu. Samemeh Ibrahim kepikiran. Banjir. Ya, bisa ke kamu lagi. Nah, jadi ya nemu jangkauan peraturan. Nah, ayo ngaduna, jadi saware ngaduna. Hari itu ngaduna begitu ngaduna, Ibrahim ngaduna. Sore hari datang harinya datang kelompok. Berarti sama Ibrahim ngaduna ke jalan tak biasanya ada kan? Di perjalanan. Tak. Siapa yang menentukan? Doa Ibrahim atau Allah dulu? Berarti Allah sebelum itu pun sudah tahu ini ada skenario. Dan lemun kurang disusul. Kamari disebutkan dititah ku Allah dititah nanti Ibrahim ke hijrah ke Palestina. Nah kajian kudu berling ka Mesir. Kan berkelilingnya namun dikira kalau orang melompat mah tinggal kalebur tapi ke Palestina. Tapi kudu muring heula rakeun sejauh-jauh ka Mesir heula. Hanya untuk mendapatkan ngajemput Hajar. Kan di Mesir teh menang Hajar. Ditakdirkeun teh sareng teh anak laki. Dikawin jeung cara kawin Hajar bogaana. Dipijen jeung urang mah dipijen ka Mekah. Nah, jadi awal teh bogaana. Jadi lamun jeung ahli sejarah langsung pada kita bahasa apa? Ininya teh disebut teh Noah. Arek bercerita tentang Muhammad titik maunya di situ. Namun orang rek nyaritakeun tentang Israel titik maunya Yakub. Bahkan Yakub itu disebut Israel gitu. Tapi dirinya mah aya jalur khusus
cerita-cerita anu berhubungan itu jalur sampai ya cerita Nabi Muhammad. Ismail masuk bukan jalur khusus. Nah, ya, Ibrahim boga anak tuh Ishak jalur khusus. Itu karena bisa. Di kedua mata rantai nate. Tapi Nabi Ismail sampai ke Nabi Muhammad itu tidak ada nabi-nabi tidak ada. Jadi sekurang biasa dengan biasa, cuma beda nate kelahiran tadinya teh satu Arabna, kebangsaan Arabna suku Jurhum tadi. Jadi Ismail teh kawin ke anak-anak ayat ceritanya itu suku Jurhum teh Arab anu di pecahan di jamin pun soleh Arab pun ujung soleh disebut Arab Bahidah, Arab zaman dulu, Su'eb Arab pertengahan disebutnya Aribah, lamun Jurhum tadi masuk Arab Musta'rabah, turunan Ismail disebut Musta'rabah. Jadi bukan Arab tapi diarabkan gitulah Musta'rabah teh artinya mah artinya Arab aslinya kan, kan? Di zaman pun soleh. Eta yang Mataram teh kelahiran dikeun kenapa orang Arab bisa jadi aya di Yaman pindah ka kita tadi proses Jurhum pindah ka Mekah. Jadi Jurhum suku Arab asli. Nabi Ismail masuk kadinya turunan Ismail teh. Jadi we Arab kabeh disebut Musta'rabah. Tah. Lamun anu ti Ibrahim kemudian ka Ishak kadinya mah Yakub jadi we kabeh Israil we kabeh ya Nabi Ibrahim berangkat dua ganti orang mah dua ya anu sohor versi ieu we Quran Ismail jeung Ishak Ismail jalur langsung ke Arab Ishak ka Israel Israel kabeh aya Ibrahim boga anak kamari di kontulo teh aya 4 anak aja ya. Tapi dinya bangsa-bangsa lain mungkin termasuk urang Ibrahim bangsa berkembang kemana-mana ka dunia. Jadi aya diucap saware aya 4 jalur anak kontulo teh 4 tapi kayak kali itu sejarah banyak. Jadi ngarah urang di mana? Anu jelas yakin urang lain Israel, maksudnya lain ti Yakub. Ibrahim lain ti Ishak, kabeh sepakat lain bangsa urang mah lain ti Ishak, lain ti Ismail. Mungkin ti anak Nabi Ibrahim teu sejen. Madian atau popoh deui lah, dikontrol. Jadi saraf maut, hajar maut, Nabi Ibrahim kawin deui. Cek saware hiji, saware dua. Yang kena versinya daripada lalir sini kembali berjalan nyamung kayak saya terus berat dengan dia salah sahiji doa nah misi yasin gue nggak rumah sini pernah itu mereka ini malah memajikan dapat saya kamu tukang nyapa mana usaha berubah kamu mulai apa dia doa yang bakal dia doang. Kita sakit itu cerita tentang pindahna atau asal mulana kehidupan Arab, ya. Asal mula kehidupan Arab begitu. Asa asli nama Arab teh kosong jelamaan kosong bener-bener kosong adalah disebut lain dahulu ya dan mulai na ayat kehidupan teh gara-gara ayat Siti Hajar dan gara-gara Ismail itu di melahirkan
Tapi dibalik itu seandainya Ismail jeung Hajar suku Jurhum pun mungkin asli tadi. Mungkin asli. Jadi di Arab aja. Jika keharap boleh insyaallah mudah-mudahan Allah mengabulkan. Ayat dua suku Jurhum dan suku Bani Mustalik kami berbagai ayat ini percampuran dua suku di Arab. Dua suku Arab anu bersaing. Nama orang Cina kami saja. Sebelum mulai takut saja, jadi ayah mang cerita anu Hari Hajar Aswad saya didinya biasa nu Hajar tadinya teh. Masalah Hajar Aswad. Dia kesinggung dia lagi. Ya, ada dua apa belakang ini. Firman Allah wa'id bawana Ibrahim makana baiti ala tusrika bi sayan wa antahu baiti ala qaitina wa qaidina wa rifai sujud. Bila saya nanya, wa adil bin nasidil haji atau kebijakan walaupun tidak burung ya binan prestasi nabi itu berkaitan dengan Allah memerintah Ibrahim harus membangun dan mensucikan Ka'bah untuk kepentingan haji, maka harus memanggil setiap orang supaya pada haji. Kemudian Allah ngadawu inna awala baiti wudi alinas laladi dibakatan barakah. Sabenerna pangkulan aku Allah disimpang ke kepentingan manusia teh di bakah. Jadi hati nanti mun ayeuna nama pertama Allah di dunia ini membuat sebuah bakah teh patok bahwa di sini akan dibangun itu. Ya, nanti saperhatian bakah teh fondasi. Jadi Quran ayat bakah, ya bakah mubarakan wadan bil alim wa tajadan. Tiga ayatun bayyinah maka dunia teh ayat-ayat kekuasaan Allah jelas. Jeung oge ayat cerita tentang peristiwa makom Ibrahim. Sahanu asuh tadinya aman, dijamin aman. Maka kajelema wajib maris tato minum sabilan eta ikut ibadah haji. Qawaida minal baiti wa Ismaila ini ceritakan ketika ngabangun Ibrahim teh meninggikan tembok qawaid dari mulai fondasi ditinggikan dibangun di tembok minal bait jeung Ismail oge ngabantuan ya. Peristiwa na Quran itu disebut na Quran bukan eta, tapi peristiwa na diceritakan cerita jalannya. Maka sambil menjalankan perintah ngalaksanakeun bari ngabangun teh mun ceuk saware ulama mah setiap Ibrahim nu nabata Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ceuk saware mah setiap akhir kerja kamu gawe ke juga berdekat sore maka begitu beres gawe ucapkan Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Itu kan yang masih itu kali itu kudu itu sabarna setiap akhir kerja. Kemudian disebutkan Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan lak. Jeung abdi nyuhunkeun Gusti abdi duaan jeung anak abdi teh jalma anu tunduk patuh ka anjeun termasuk anak turunan ti abdi. Ya. Ceritana kieu tentang itu tentang pembangunan Ka'bah kan. Tadi sebutkeun Allah nyebutkeun ceuk sawarehna sebelum dunia ini diisi ku jelema Allah geus menyimpan patok-patok disebut bakah. Jadi bakah teh
Nah, atuh denahna bahwa di sini akan dibangun. Maka pertama bakah tersebut tahu tentang ayat patok-patok tanah haram Masjidil Haram teh Adam heula. Maka Adam pun ditahi ibadah haji. Ketika peristiwa terjadi Habil jeung Qabil teh Adam teh keur haji. Kabakah cuma di dunia teh diceritakan karek aya bato. Nabi Adam apal wilayah tanah haram teh mana ya? Apa? Karena sawareh mirian Adam. Kemudian Adam menyimpan batu-batu bat surut. Aya disebut aya rukun zaman rukun kroki rukun itu. Adam yang menyimpan batu. Di sana akan rukun ini. Adam mengaku, ieu arah kailah, ieu arah kayaman, itu surut bat Adam. Ya, surut itu disebut baka. Tak eta teh cek sawareh mah aya urep sudah dibangun Adam tapi kurang kuat riwayatna teh nganggo jelasna begitu Nabi Ibrahim kadinya ge can aya naon anu aya bakahnya eta batu simpanan Adam anu tertimbun ku pasir gitu. Nah, ketika ngabangun Ibrahim dengan Ismail di kampung geus mencapai kalau di sudut tersebut dicek urang malah kan sudut itu kan di sudut pas lagi gede bangunan aya sudut teh wallahu alam apakah memang murah apa kumaha itu jelas itu apa caritanya ya itu apa tapi bang ningali kan di sudut aja aswatnya di kan di juru nah memang eta batu teh memang teu kapasang ku Ibrahim ngahaja atau memang geus dipasang nu jelas ngagong-gowong bolong bataan bolong bolong balaan maka Ismail karang kuning keur nyocokkan eta nenengan batu itu tah jadi tebikeun ka jauh disebut teh gobatan Ibrahim Nabi Ibrahim itu ketika Ibrahim Ismail teh karang kuning nenengan batu dah jauh sebut teh jauh tah di dia teh memang aya pertanyaan cek Profesor Imron cek Auni Muhammad menyebutkan Ismail itu terjebak dimensi lain susahnya dimensi lain tapi kan pendapat dalam ayat belum jelas ketika Ibrahim Ismail terkalang dengan batu kalinya Jibril turun ditanya dengan mana gitu Jibril bawa batu di surga. Nah jadi bawa batu di surga iya betul kayak Ibrahim bawa maka ketika dikasar Ibrahim nanya disberes itu di mana tadi mana batu beda dia membantu terkini saja kembali dengan seseorang melewati ini benar ini kita cek Ibrahim wajib maka Ibrahim menyimpan nah dia peristiwanya ketika pernah Sayyidina Umar ngaji gaul dina Hajar Aswad bari tarik ngomongna teh lamun urang teu nembok Rasul nyium batu nyium maneh teh sudi aing kudu nyium maneh lamun teu ningali Nabi nyium gitu kan jadi kumaha nyium batu cek Umar urang ngadutan Rasul we bukul tak urang harus paham apa makna nyium Hajar Aswad. Jadi cerita Hajar Aswad teh ukur sakit itu bahasa apa nasi ukur Ismail nenean ngancana jegan eta saeutik ngagong-gowong ngorongong gitu aya nu mere eta teh Jibril maka cek teh nyaho Ismail itu siapa orang itu tapi ketika ngasongkeun batu ka Ibrahim nanya di mana ieu batu seseorang mere cek Ibrahim itu mah Jibril jadi geus nyaho Ibrahim itu teh Jibril kasangkeun disebutkeun ieu batu teh di surga. Lamun masalah cerita asalna bodas eta memang ti Nabi aya hadisna Nabi nyarioskeun bahwa asalna teh bodas berarti ketika dipasang ku zaman Nabi mulai masih bodas tapi karena bawa teh nunyiumna sedageun deui nunyiumna darosan kaber bakal lupa jadi beda itu cenah cerita historina nya maka pusing kuring
Arti nama kieu makna eta teh simbolis banyak simbolis. Seperti lamun urang boga anak nya boga anak tersebut. Jauh anu aya fotona unggul. Maka namanya sinjang ieu kadang-kadang simuan bulan itulah nya. Jelas sebenarnya. Jadi nyium Hajar Aswad teh maksudna kieu urang teh hayang surga. Dicaritakeun Hajar Aswad teh di surga. Jadi seolah-olah urang teh merindukan hayang asup ka surga. Nya cek kasar mah ayeuna nyium batuna can buah asup gitu. Artinya teh merindukan surga. Nyium Hajar Aswad teh lalu sak deui terasa. Jadi merindukan enggak, maka di dia teh aya memang disebut nate mitos istilah urang mah mitos. Aya perkara kieu namanya ya secara mitos. Dia memang ungkapan ulama-ulama mukasabah. Ari ulama mukasabah teh makrifat pasti urang namanya makrifat. Makrifatnya sudah sederajat dengan Nabi Rasul, cuma beda status. Status Nabi adalah sebetulnya wali kan, derajat. Sahawai jelema pernah bersentuhan jeung barang anu di surga. Rek sepit kecil apapun lamun aya barang di surga kurang bisa disentuh maka awak kurang mustahil kana neraka. Itu cek pendapat. Lantaran saking haram-haramna jelema asup kana neraka lamun telah masuk surga. Mun teh mah aya jelema kasalahan gitu kan. Jelema doa ka surga mah mungkin disayut kana neraka. Jadi sahawai jelema pernah bersentuhan jeung barang-barang di surga. Moal mungkin asup kana. Seandainya lamun teh mah aya bulan endog lah naon jeung kan urang aya barang di surga urang teh cak udah urang geus asup kana. Tah eta keyakinan maka jelema teh hayang bersentuhan jeung Hajar Aswad teh seolah-olah hayang disentempel gitu. Hayang disentempel bahwa urang teh pernah bersentuhan jeung satu itu. Kedua saking umum ketika jelema asup ka neraka sedangkan dirina pernah bersentuhan jeung barang surga. Kan Hajar Aswad sebetulnya di surga ya, Hajar bersentuhan urang minimal satu buah pernah terbakar anu bersentuhan jeung barang tadi anggota teh. Naonan rek pernah bersentuhan jeung barang di surga moal terbakar di surga. Moal setiap jelema anu teu bisa tutung ku neraka bisa dikasih sanajan bisa ngadebeas pasti bakal disalamatkeun. Lantaran di akhir-akhir mate Allah ngutus Jibril supaya teangan jelema anu tidak bisa terbakar. Maka Jibril terus diteteangan terakhir nantinya eta hate jelema cenah. Kawe tutung cek kasarna lamun teh mari kitu kan resep jadi lamun kitu kan. Tapi di jerona aya ujung hatena hanya sebesar kecil teu naik tutung angger beureum angger getihan. Kapan itu Jibril? Teuing sagede kumaha lamun urang di sekolah darbotin kan kitu bener. Tah di situ cek Allah jai nu kitu mah kawe. Nah, eta teh paling kecil komo deui lamun gede misalna lagan urang sakieu teu tutung-tutung. Coba pernah menyentuh Hajar Aswad. Pasti lebih awal dikeluarkan ke neraka. Itulah sahabat rabinya. Jadi secara tidak langsung Allah itu memberikan sebuah solusi lah, mencoba solusi dia.
Jadi kieu ya. Allah itu aya kanyaan secara khusus. Contoh punten. Ketika Adam diturunkeun ka bumi, iblis ka bumi, orai ka bumi. Jadi muncul urang mah di belakang layar, di belakang layar iblis mah teu nyahoun, orai mah teu nyahoun, Adam Allah teh mengunjungi Adam dan Omar kalinya ucapkeun ieu kali. Jadi teu nyahoun. Fatala kok Adam, maka Allah mengunjungi Adam. Jadi ngomong kan, urang mah ambaran, ke maneh geus teh kadunya ucapkeun ieu eta robana golana. Nah, begitu kan kadunya maka Adam ucapkeun tadi, maka Allah jadi. Dan maneh dihampura, eueuh protes kan. Satu, kudu nyahoun, mun Allah ngajarkeun. Setan itu bisa protes, ya aku sudah protes. Ya sudah, itu bisa protes. Nah hari itu dihampura, kan ada nggak tobat. Padahal mengajarkan tobat, tak itu. Jadi macam orang malicik pada orang. Iya kan, kita macam orang banyak. Nah, tapi dia memang satu jenis hanya Allah. Kedua, nah itulah salah satu. Secara langsung Allah punya berpolitik dengan setan. Jadi kurang silakanlah Allah punya tiap sendiri untuk menyelamatkan umat, menyelamatkan di antaranya ada Hajar Aswad. Gitu kan? Sudah undang-undang sangat tiba lagi. Siapa saja orang yang sudah berhubungan dengan surga tidak mungkin ke neraka. Maka mau yang bisa protes. Jadi kita tidak buka bolo-bolo, tapi nyata justru eta Hajar Aswad teh salah sahiji fasilitas yang berharga supaya orang bisa masuk surga, tetap kan dimanipulasi ku dakwah setan. Jadi we niat kita salah malah ada industri. Nah, itu hati-hati. Itu mah solusi seperti ngayakeun aya kurban. Seperti mah solusi. Kurban itu salah satu salah mencoba mah jalan pintas lah. Kayak jalan pintas menuju Roma mencoba kurban atau akekah. Akekah. Itu salah satu teori-teori supaya mempermudah pulang bisa dan barang dia kesimpulan Allah Maha Adil sekalipun Allah nya bener kasih mau mungkin berat sabila. Nah gininya bener ketika Allah mereka hampura itu harus ada alasan, sebab lalu alasan bakal protes mulai tadi. Ayo, lamun teh mah Adam teh nyebutkeun robana dolana busana, moal mungkin Allah dihampura. Nah, tak. Ujung-ujung ngahampura cek iblis naon sih hari itu. Tadi yang luar biasa teh Allah tuh bisa ngajarkan sebelumnya. Geus mere nyaho ka Adam, "Nah, omah ke kadunya ucapkeun ieu nya." Kan iblis mah tadi ajarkeun. Iblis protes, datang bisa tuh sama datangnya apa? Protes semua datangnya. Ketika kenapa sih? Maka cukup jawabannya wa allama Adaman asma. Adam mereka bisa gitu dia nonton ke situ. Bere kayak gitu. Tak itu mangnya jadi Hajar Aswad teh ulah salah menggunakan lah. Jadi pakai tawasul gusti leungeun abdi bersentuhan jeung batu cenah cek berita ieu baratu teh di surga abdi yakin maka nyuwunkeun awak abdi haramkeun ka neraka. Berarti ya nah mana ini kan udah salah. Seperti Siti Maryam diberi kadaharan di surga. Mau mungkin ke neraka dahar di surga. Ada jadi robana taqabbal minna innaka antas samiul alim eta doa anu dianjurkeun setiap akhir pagawean naon we
Naonnya urang rek butuh pegawaian. Seperti ana simkuring. Harus dia itu ngaleos hate minimal hate. Jadi tidak harus diomongkeun ke kudu. Atawa lamun tina we sok nyebutkeun subhanaka subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Eta cek Nabi ketika mana di majelis kemudian ngaleos cengkat di eta majelis ucapkeun doa tadi. Majelis anu tidak sering tadi. Pada ulang sama panggil ngobrol kemana-mana di mana wae ngobrol kemana-mana maka pasti dengan obrolan tersebut teh bakal loba dosa. Lamun maneh cengkat di eta di tempat dieu dina ngobrol ngucapkeun tadi insyaallah kakurengan patut urang waktu ngobrol teh prabu bakal dihapus. Eta hadis lain hatina panutup dakwah. Tapi kuajengan diomongna sok jadi kitu atuh we dengar pemahaman. Jadi ketika orang cengkat ngarewas di tempat orang sapangi di batu ngobrol di mana we tak mau cengkat ngarewas bisa dicapai tadi maka insya Allah kagoreng patutan di tempat bakal namun dia mas setiap akhir tina perbuatan ibadah rek ibadah anu ka Allah langsung rek ibadah anu kepada ilmu minimal jadi cek sawareh mah doa dari semua dek sholat tahajud dek segala macam eta doa cukup kemarin tak kau mina indah kata sami itu ada gitu akhir dari semua ibadah rek kabulun minallah rek kabulun kurang kabulun minas zakat cukup robana tak kau indah ka atas insyaallah rek tarawih aya doa kabulun eta we dikasih robana tak kau mina bari sakitu nya cukup panjang adalah ia doa sok disempurnakan dengan waktu alaina misal yakin orang teh pagawean urang selalu pacampur jeung dosa ditambahan we waktu alaina dina ta'ala kitu cerita Nabi teh sabenerna lain hiburan tapi cara mengajarkan urang harus berbuat apa makanya cerita ngarah memahami kita makan dianggap ada dongeng gue hiburan salah dari tadi ketika Ibrahim meninggalkan berarti orang harus begitu kan kurang lah itu dia kan angkat sebagai kakak dongeng mudah-mudahan kurang ayat perubahan insya Allah sakit berulang mudah-mudahan tidak terjadi.